Kumaha si Arjun? Teu nyaho aing ge eueuh nongol-nongol eta beuti irung si eta. Ih, oh, da bau si eta mah karasel aing jeung ngalawak eh. Nya karasel nya eueuh kopi aing mah. Aduh, Rokok ge eueuh dia mah. Mata aing dalam meni peureum-peureum eueuh kopi. Bisa aing mending maling bae nu RT. Ai eta dia gabah maling anu RT hayang dina teh koresa kebon dia. Oh, dia ngoresa kebon. Orang hiji ge lumpat yang ngoresa kebon dia. Nabang teh sinap. Ya mah RT gitu loh. Orang yang geus moal beak-beak. Dina huluna ge orang doang. Edan, kurang di film-film aing. Legeg pemuda. Dulu dulu si Arjun dulu. Kebal kebal gaya huluna eueuh beak ku gaya. Dulu lentuk aya di dieu dak. Aing bagor banget dia ngomong geula doang. Anjing, besok bae dia. Hits. Anjing goblok hebeh bae hulu aing. Eh aing smackdown smackdown teh boy di luar-luar negeri teh ya dia. Jangan di smackdown dia mah hulu aing balon. Turun tas ya aing amben aing. Lah amben kieu mah di imah aing mah. Naon di bae naon dia amben teu boga. Oh ayo amben dia lain yo. Uyan dia yang kita diuke di dia. Merah aing diuk amben ieu. Anjir goblok dia. Ibu dia namanya buduk meureun. Ngalunjak dia. Pol geus beukurinyo oge dia. Eh anjing nyawa dia isina. Buku kamari keur ngising dari ditu di intip. Pol dia aku cacing dah. Gagah, bahasa gitu meni herangna moal aing. Anjing goblok, bejisnya ada terus. Nah, tunung bener bae dia Marjun muak. Tadi bener nyuara pret cenah. Kuat bau boteng, paeh reungit ge paeh meureun ku dia. Dia mah muak mah jeung bukur-bukurna. Mending dia mah reungit paeh. Bugang ieu ge hirup deui ngadenge pejeus ieu. Garkar pejeus yang ini. Si itunya wangi. Bapak dia bolong. Dipentar kau tarang. Eh bapak kota aing mah di imah aing nu mejusna bapak kota aing. Ha eta mah kumaha dia bae geus. Ada sana kumaha aing nu muak. Hampura bae. Sampai makan nih. Uban. Modar si Arjun. Ayo Bang tinggal Bang. Ayo ayo ayo. Tinggalkeun. Apaan ditinggalkeun? Memis. Lo dari tuh ke bae lah eta soglo dulu tuh. Mereka dia yang rek naon bae eta soglo. Ah, balik deh, balik deh, balik deh. Olenda ieu RT. Ampun, kan pun tuh. Nyarno nih di daerah ieu. Jualan tahu teh, dan kadeu teh ke dariuk. Atuh ulah kitu teuing ka RT mah eta ceng. Beungeut sok diberon-beron dongkol kotok. Kasep henteu goreng heuh. Bandar ya masuk nyahoan teh. Iya RT ge lah. RT na kumaha ieu? Kayak kieu. Dinya we. Ngalunjak dari mulai berbes raskin kudu. Ancam euy. Geus dari ya ka Pak RT ngalunjak. Geus dak masuk ngomong ke aing bae, aing boga omongan ieu. Geus ya. Anjir, hello. Naon meni kikituan. Dia mah bae hulu aing mah. Mending urang nyeun pos ronda yuk. Dung aing teh, otak mah kopian rokokan, aing kudu mantang sagara pan mantep. Oh iya, ya RT dak miskin-miskin toh ieu. Geus aing di dieu bae cek aing mah. Eh, aing teh tanah naon? Ya, main smackdown ieu kieu, main smackdown. Kaedanan dia. Bawa. Woi. Eta boy, dari Samsit, Pak RT. Naon Samsit? Wasit dia mah meureun. Lain lain. Samsat. Hansip, hansip dia bolong. Eh dak di imah RT mah segala ge aya dari ama. Bohong aing. Ya atuh berarti ku muat aya di imah RT segala na aya. Maksud aing mah anu disebutkeun ku Aceng ieu tadi. Oh, sok aing segala aya bulan aya di jero imah, matahari kudu aduh panas pengen hideung. Eh, teh, ari eta bikang geulis amat teh sa. Taris aing eta naon dia bogoh. Atuh dia mah dibikeun mah daek aing mah. Dia mah tuh aku ira ngomong ngomong naon tadi nggak? Isina ya. Neng calikeun neng, tong era-era jeung mah. Atuh asu tadi nya Arjun, mantes Aing bikang mah ditawaran kudu aing mah tadi eueun teu. Jujur palitan. Ulah lentuk oge dia. Neng, neng, calik. Tong era-era calik we calik. Terus gandeng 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 dari aing arek guys. Aro. Calik neng. Hulu aing ya. Rek daek kana neng jeung si RT. Anjing PDKT. Tahu dia gitu kana PDKT. Nyaho dia mah RT. Geus kieu be bapak-bapak, ieu urang kuari nyieun jadwal ronda. Ieu data-datana. Ieu kapenting kudu ronda anu geus dijadwalkeun. Ih neng, ah mah nu ronda kampung nggak ronda teh neng. Ah gomblong dia gomblong. Serius serius. Oh, siap. Ya, jadi kieu teh nya. Teh padenge aing mah dia mejus nya. Ai, RT teu sopan. Ampura ampura. Ah, teh eta bool dia di RT ke teh. Mendingan digotong kalau gusur kalau ditu yuk. Eh, lain RT kan sekolah kan meureun. Oh, atuh sekolah kan berarti. Yuk kumaha ya? Aku mah ya teh ge. Pasti ya penting. Pasti keun ku aing ke gula kopi mah aya. Kopi rokok aya rokok. Rokok oh aya gentong bae mah. Nah, gentong. Gentong. Oh, sini udah terus aing bertengah aing gentong mah. Deh, ai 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 heuh aya. Aya. Langsung aing mau balik los. Modal aing we. Heeh, aing nek paralik ya kabehan geus waktu ya. Aing hees ya, aro aing keur penting hees. Oi, balik aing woi. Balik. Oi. Sopan sedekah RT. Ayo balik. Ayo ya. Ayo. Ayo deh. Kasap di korek kadut. Kayak ieu mah lembur tadi korek korek kadut tuh. Cit. Hei, Leper. Ayo kena balik kak. Eh, lembet kurang janda lu kurang janda. Parte, parte. Balik ke warung heula nya. Ah, wes, wes. Pak RT nek kuing burung. Mohon. Apa sini? Balik ke warung. Ada sini gede amat, gede laga amat dia mau mau buku eta geus di mana kitu. Oh, tadi geus rapat di pos ronda nyieun jadwal ronda. Karena yang di sini jadwal ronda di mana oge, itu di ronda aman bae. Oh, Bella nanya ongko. Uyuhan bae ku aing dayakeun jadwal ronda. Dia Bella imah dalam anu ngarampok mangke ge mewek dia. Ini sahabat ini dia lalagan ieu. Ini sewa tamu ke aing kalau nu hewa bae. Geus lah aing sakumaha dewe aing manik balik aing. Ah sini sini. Naon nih dia Bella? Aja kumaha jeung tukang kredit. Ih, eta dia Bella unggal kapanggih be jeung aing jol-jolana. Tukang kredit di anu diomongkeun ku dia. Atau sakumaha be ini pan si tukang kredit kirim jadi kabogoh aing. Gandeng dia Bella ngaca takana leungeun aing. Geus lah aing manik balik. Oh, banget si Tini dasar banget pinagiseun. Aing aja lah. Action. Alah aing. Gak aing bela. Action. Terjerting dia mam tukang kredit gua menjadi kebogoh aing. Ih, kok am sih? Tini tini. Action. Teh, teh. Ayo tapi ganggu siapa teh? Naon dia bogoh? Hah? Bogoh. Atuh, aing Tina. Oh, udah nerak. Nanan, Din. Rokok tuh cek dulu am. Action. Eh, dia mau bener bae nguap dober. Ih, dober nih. Nan. Action. Lek IC kuntat kemana lek? Isa. Ari Gede gitu tuh eh eh. Cicing cicing. Ieu mah dia penyakit terus hidung. Penyakit hidung. Gegabah abang ya, penyakit hidung. Ulah. Lain penyakit. Sih, sih. Dulu yang kita dulu. Kari mana? Wah. Mau ke bawah? Tinggal Ember, ember. Hah? Ini Tini, Ayam, Topan, Keyek, Ejot, si Ejot, Bang rokok. Si Udin. Oke, kami di sini lagi istirahat. Istilahnya si Topan Muriang. Cuma perasaan lu doang, Pan. Aing ngerokok mancanca. Eta penyakit nggak selesai, Pan. Hadap, hadap, hadap. Hadap, ya, hadap. Iki can beres, Pan. Teu Ada, Bang. Ada, Bang. Parah nih, berem nih.